Lujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 13. Sadaya saterusna tetepan nini isih nugis celong teh ditujukeun ka Galang Abdul jeung ka Eulis Ani. Jadi Jang Abdul jeung Nyi Eulis teh tos siap keur ngabandunganana? Kantenan we nini, laras pisan nini. Syukur atuh ari kitu mah. Kieu geura moga regepkeun ku hidep sadayana nya. Khususna pisan mah ku ieu ku Jang Abdul sareng ku Nyi Eulis. Kamari teh basa Nyi Isah jumeneng keneh dina mangsa keur digugulung ku Nini jeung ku Bu RT Katut Nuliana. Nyi Isah mere amanat ka Nini ku jalan anjeunna ngaharewos lalawunana keur. Nu matakna jan aya watur ge nu sanes mah teu terangeun. Lapur teu ngadangueun ku Nini ge teu dibejakeun da ingetan Nini teh. Papada dibejakeun hayang langsung kaljinisna nyaeta ka Jang Abdul kareng ka Nyi Eulis. Nya ayeuna waktuna anu merenah. Ceuk paribasa niti wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna. Nyaeta nyarita ka Jang Abdul jeung ka Nyi Eulis. Nya ayeuna waktuna nu merenah tea kituna ge upama Jang Abdul jeung Nyi Eulis tos siap we keur ngabandunganana. Nini engga geura saurkeun. Ngarah abdi jan tenterang. Abdi ngaraos parasaran nini hoyong geura terang we kana maksad saleresna teh. Amanat pun biang nu didudikeun ka Nini. Pokna Eulis Ani diuk dage ngadeukeutan ka Nini isih. Hate Eulis Ani sajabadan ti panasaran make jeung gegebegan sagala rupa. Jajantungna ratub ngaguruh tarik pohara. Ganjang atuh Nini, geura saurkeun. Hawatos ka Jang Abdul jeung ka si Nyai geus panasaraneun. Tapi Ahmad miharep ka Nini isih sangkan gancang ngabejakeun ka Jang Abdul jang ka Eulis Ani. Kieu geura Jang Abdul oge Nyi Eulis. Nyi Isah teh amanat ka Nini, ieu teh kahijina mah mugia Jang Abdul keur samang mayarkeun sametan. Kasababara urang jalmi bari catetanana boh ngeunaan jalmina boh anu ngeunaan jumlahna. Aya di Eulis eta kahiji. Kaduana mugia Eulis keur sangiring ka sahawe sepuh anu aya di dieu. Nu sakinten dipercanten ku Eulis bade sareng Pak RT, bade sareng Nini. Ata napi bade sareng sahabae eta amanat nu kadua. Nu katilu nyaeta upami sametan teu kabayar sadayana mangka Eulis kedah kersa badanten. Sareng Pak RT kali aki kanggo milarian jalan kangge kaluarna. Sareng sajabi ti eta aya hiji amanat atanapi wasiat ti almarhumah. Nu aya kaitanana sareng Eulis mung perkawis anu hiji ieu mah wayahna. Boh ka Eulis nu aya hubunganana atanapi nu dimaksud ku Nyi Isah. Nya kitu ku Jang Abdul, ka Jang Abdul ku Nini moal wae ka dibejakeun ayeuna. Masih keneh kudu diurisiahkeun cenah kitu. Nini
hatur nuhun. Mini tor kersa ngadugikeun amanat ti Nyi Isa. Sanaos aya keneh nu disimbutan ku Nini nanging ari maksudna sae mah taya pamanganana. Upami ku Nini henteu wae kadisaurkeun ayeuna-ayeuna. Nyangakeun kumaha saena bae. Pok nagan Abdul bari ngenes oge. Ras inget ka Ma Isah mangkaningcena. Mun hutang ka bawa maot sok jadi kabeungbeuran. Ibi, patak naon pami disaurkeun sadayana we ngaraka panasaran abdi tiasa kaupahan. Luyu sareng kapalai ibu hidep cenah Nyai wayahna we Nini moal wae kabisa ngadugikeun anaking. Keun sing percanten ka Nini sagala rupina ku Nini baris dicepeng pageuhna keur anaking. Nya teu langkung Nini atuh pami kitu mah kalayan abdi. Kantenan we percanten ka Nini. Syukur anaking kumaha ayeuna sikep Nyai. Tutas Nyai ngadangu caritaan Nini nerangkeun wasiat atawa amanat ti mah hidep teh anaking. Upami teu aya apa mah di dieu. Rada sesah sareng wegah abdi teh ngalaksanakeunana Nini. Nanging apan ayeuna mah daya apa bari langsung we apa ngiring ngadangukeun. Nyata mati langkung, kumaha apa we, kumaha saena. Bade kitu bade kieu ge teu langkung apa, abdi mangiringan. Sanaos kitu pamit ama apa, teu sanggem ngalaksanakeunana. Utamina mah nu aya kaitanana sareng sametan pun biang. Anu ageungna tilas biaya abdi sakola, bari panuntungna pisan mah. Tilas biaya ujian, nya panginten abdi ge moal cicingeun. Satekah pola baris usaha kange mayaran sametan nu dipalang. Ngarah teu janten kaabotan kange pun biang nu parantos ngantunkeun Nini. Jemah renaker sikap hidup teh mun kitu mah anaking bagja Nini teh boga incu sakieu wijaksanana. Tur Nini ge janji bakal mantuan bakal melaan satekah pola. Sakamampuhna Nini yeuh nya eta keur melaan ka hidup. Upama teh mah hidup mangih kasusah mangih kararepet. Atur nuhun Nini. Bagja jeung sugema hate eulis ku ayana meunang dorongan batin ti Nini Isi. Bapa ge moal ngantep hidup atuh tinemu jeung kasangsaraan. Tinemu jeung kasusahan Nyai anaking. Cing yakin apa moal ngantep tong boro aya amanat ti tuang ibu. Daladina henteuna ge apa geus janji kalayan geus dibadamikeun jeung ibuna. Baris namprokeun ka nyaah jeung kadeudeuh ka hideup tak kitu anaki. Atur nuhun Pak RT. Ibu ge sanggup melahanana eulis. Malahan maye eulis rek tetep tumetep di imah ibu keur ibu moal nyarek nu aya mangarasa bunga. Atur nuhun Bu RT nanging kangge ayeuna mah abdi betah keneh di dieu tembojeng di sarengan ku para sepuh sadaya. Sareng apa di dieu dalah dinteuna ge kantenan abdi teh betah di dieu Bu RT. Ai palabah di nyana mah kumaha hidep wae anaking ibu moal nyarek-nyarek moal nitah-nitah. Pokna Bu RT bari bunga hatena ku ayeuna pamadegan eulis Ani nu sakitu jembarna. Lantaran geus jentre naker amanat nu ditepikeun ku almarhumah ka Nini Isi. Bari ayeuna geus dibejakeun deui ku Nini Isi kanu araya di dinya. Utamana mah ditujukeun khusus ka Gan Abdul jang ka Eulis Ani. Atuh keur Gan Abdul boga hiji kawajiban keur ngalaksanakeunana. Kilang barabareto henteu bisa melaan. Kirang barabaheula nganyenyeri ari ayeuna mah taya alesan keur Gan Abdul. Teu ngalaksanakeun kana sakur amanat Bi Isya. Malahan apanana najan teu aya amanatna ge Gan Abdul teh geus janji. Dina tungtung hatena baris nyami kanyaah ka Eulis. Eulis Ani anakku kapa pituin manehanana. Moal nya kudu batur anu ngarawatan. Moal nya nu sejen kudu mikanyaah. Pan aya bapa na pan aya manehna kitu para mitra padung dengan pipikiran Gan Abdul perang dina batina dina ngoning yang haripan kaayaan samodel ayeuna. Saterusna Gan Abdul nyarita terus terang yen sakabeh amanat Nini Isa
Akai hak makamana tema isah kan ini isi baris dilaksanake sakabe hutang ma isah kumaneh narek dibayaran malah bisi ayat di sisi ti gigir nutup puguh catatanan nage kumaneh narek dipangmayarke. Kabeh ngarasa reus, kabeh ngarasa bagja ku ayana janji nagan Abdul. Najan kitu aya hiji ganjelan dina hate Eulis Ani. Numatak Eulis harita pok nyarita kalayan Daryanaker. Apa leres apa sangem kangge mayaran sawetan abdi sareng emak? Nyapuguh atuh anaking. Moanya apa ngabohong? Moga hidup sing percaya we ka apa? Tanes naker nyaritana atawa ngabalona gan Abdul. Nuhun pamikitu mabingah kangge abdi na apa? Nya kitu deui ka emma nu aya di alam baka rupina bakal tenang naker apa? Mung punten we apa aya keneh dugikeuneun atawa nepi ka panasaran ti abdi? Perkara naon anaki? Gan Abdul jadi ngarasa panasaran. Moal naon-naon nu didugikeun ayeuna bari seueur jalmi apa? Eulis Ani ati-ati naker dina nyaritana. Ah, moal. Moal naon-naon malahan manuhun nu aya. Ngarasa dayana nu aya di dieu pada-pada aruningaeun. Cing sok jelaskeun, wacakeun we masing balaka anaki. Ulah aya nu didingding kelir di sinang siloka, ameh lejentre kahartina. Pok nagan Abdullah saeutik oge teu ngarasa era atawa para mitra sadaya. Manehna aku ciwa najan dina loba jalma oge eulis reka cumarita. Nuhun pamikitu mah ka abdi nage bingah apa kieu nu janten kapanasaran abdi teh nyaeta dina nyadiakeun artos kangge eta kapryogian. Na artos apa pribadi atampi bade nyuhunkeun ka ibu mun ibu ena. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Para wargi sadaya gan Abdul, barang ngabandungan carita anu jadi anakna tuluy atuh manehna tumanya. Maksud nyai pangnanyai-nanyakeun kitu. Sanaos kumaha abdi mah alim upami apa nambut atanapi nyuhunkeun ka ibu ena. Kangge kapryogian abdi komo ieu apanan kangge mayar sametan tea. Sang bujeng ageng komo peduwi ka kana jutaan dalah upami ukur 1000 atanapi 2000 ge abdi mah teu miharep artos keing namut atanapi keing nyuhunkeun ti Bu Ena. Pokna Eulis Ani jelas naker mung kacampuran ku duit nu asalna ti Bu Ena. Teu burung mesem gan Abdul ngabandungan caritaan Eulis
Meng saharita bari hatena muji kana sikap Eulis Ani anu terus terang ayeuna. Apa mamuji kana sikap hidup, kana kateguhan hate hidup saperti kitu anaking. Regepkeun ku hidup anaking yen duit keur kapentingan hidup, apa moal ngagunakeun duit ibu ena. Tong boro menta nginjem ge moal anaking. Najan salila ieu apa nyalinung ka gelung atawa apa boga simpenan di bank duit apa pribadi. Aduh ieu duit nu kamari ku nyai henteu ditarima ayeuna ge aya keneh di apa. 2 juta itu duit teh bising teh nyahong. Kan Abdul terus ngodok saku baju ngaluarkeun amplop. Anu aya duitan 2 juta teh harita kene disodorkeun ka Eulis. Tapi Eulis gogodeg baripokna. Langkung saya canak deui ku apa saya sengke. Pami abdi aya kapriyogian katun wawartos ka apa. Oh nya teu naon-naon kitu oge. Ari nyai aya kapercayaan maka apa? Heuh, ku apa baris dirawatan. Nya kitu deui keur kaperluan nu sejen keur engke geus salse urang ngakabang bawa deui duit. Amun bisa mah caritakeun ka apanya. Atawa teu kudu ayeuna ge keun engke jelaskeun ka apa kasasa bae hutang neh mah hidep teh. Hatur nuhun apa eta mah teu langkung apa? Abdi mah sejang ngiringan we kana sagala rupi pangersa sareng pamaksa dan apa. Ku ayana urang bisa ngariung di dieu ge. Pokona mah nya apa teh ngarasa bunga. Aduh, leres pisan Gan Abdul. Sareng sadaya para sepuh di dieu teh ngaros reugreug ku ayana Gan Abdul teh. Mugi-mugi we si ngadatangkeun kabagjaan Kang Eulis khususna. Umumna keur urang sadayana. Dan kahidup Eulis, apa ngemutan yuhnya? Yang muntis salah mamurin, isukan teh. Tamu tibu lujulnya eta gan uhdi. Baris kadia weh, kukitu namu gak hidup siap-siap weh atuh. Kangen nampi tamu teh anu namina gan uhdi. Dan yuna bari kadia, cena numawi ayaka patula patalina sarang sametan tuang ibu teh. Cek Pak RT, para mitra megat motong caritaan Gan Abdul tadi. Hatur nuhun Pak RT abdi di emutan kan tenan ku abdi ge bade di estokeun. Ya syukur we tu anaking ari kitu malah. Kabapa ge ngarasa bunga kabapana oge. Syukur sakali di syukurnya. Tak kitu ayeuna mah da babadanian geus beres kaayaan geus peuting pisan. Apa jeung ibuna rek pamitan rek mulang? Nya anaking wayahna peuting ieu mah nya moal dibarengannya. Kena ya apa hidup dengan maturan di dia. Ok nabu RT nyarita. Aki gerek mulang we, ayo namanya ikan di dia mah bana ya apa hidup. Aki Ahmad Gesarua para mitra jeng Pak RT katut Bu RT. Manehna pamitan rek mulang nyakitu denu sejena. Sarua bebeja rek marulang. Pemikirna kaayaan di dinya geus beres. Jeng henteu melang ningalkeun Eulis Ani peuting ayeuna. Lantarannya Gan Abdul, ayah Gan Abdul, dukang kemah mun Gan Abdul geus mulang deui ka imahna di talun, tangtu baris matura deui Eulis Ani nu aya di dinya teh. Keur Eulis Ani najana betaheun keneh najan resep keneh loba batur ge. Tapi dalah dikumaha geus satu sababara peuting tatanggana maturan. Di jaman jumeneng keneh nu jadi indungna. Komo apanan Pak RT sareng Ibu RT katut Aki Ahmad jeung Nini Isih mah. Para aya towongna nu matak teu burungi dina najan kitu para mitra manehna. Masih keneh bisa nyarek ka Nini Icih. Ka Nini Isih ngarah di dinya bae. Ulah tibang duaan teuing nu matak pok Eulis Ani kedah carita. Mangawe nu sanes nama teu sawios-wios bade mulih oge. Malih mah abdi henteu kinten nganuhunkeunana ku ayana kasayan ti sadayana nu parantos nyarengan ka abdi siang kalayan wengina. Atuh di dieu di patempatan di dieu tea janten mung panuhun we upami kasaluyuan mah. Kumaha upami Nini Isih mah ulah wakamulih di dieu we heula. Saheula anan ngarah abdi aya batur ngobrol. Manawi kersa kumaha kinten-kintenan ini kersa henteu.
Panetep Eulis Ani harita para mitra ditujukeun ka Nini Isi. Ah, kitu geuning ininya. Kapalaina si Nyai teh cincin. Bisa dicumbonan tante. Aki Ahmad ge tumanya ka Nini Isi. Sanyana mah teu dipentagen ini mah baris di dieu heula anaking. Kan teu naon-naon, teu kituna ge di imah ge da eueuh gawe. Walon Nini Isi para mitra ditungtungan ku ngahehe seuri. Dan ternini kersa di dieu heula maturan abdi. Uguh we anaki, atur nuhun. Bingah ka abdi na ge Nini, nuhun. Eulis Ani pok ngapok deui nganuhunkeun ka Nini Isi. Lantaran Nini Isi sanggupeun keur maturan di dinya. Ngaso heula para wargi, ngaso. Kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Para mitra sadaya, lain Nini Isih wae nu baris maturan heula Eulis Ani teh. Tapi oge Jang Ukra ngingetkeun di imah ge tacan boga pamajikan. Mening maturan heula Eulis Ani komo ieu kasebut aya pikir kadua leutik. Kaduana melang daripada pada ningalkeun mah. Jabati eta bisi aya piwaranginana Gan Abdul atawa Eulis Ani. Pan aya suku keur ngalengkahna ari aya manehanna mah. Kitu popokanana Ukra. Pangna manehna rek maturan heula ka Eulis Ani teh. Keur Eulis Ani katut Gan Abdul nya kitu deui Nini Isih nya bungah we nu aya. Malah ku Pa RT jeung ku Bu RT ge kasaluyuan pisan maksudna Ukra. Nu hayang marengan di dinya. Nusa terus nama diamanatan sangkan Ukra bisa dipercaya. Ulah sare teuing jeung ulah loba ulin teu pugu. Geus beres sasahat maka Ukra jeung ka Nini Isih bari pamitan sakali deui ka Gan Abdul jeung ka Eulis Ani bral we Pa RT jeung Ibu RT jeung nuliana ka asup Aki Ahmad harita kaluar ti imah Eulis Ani. Mulang ka imahna masing-masing. Sanajan kaayaan geus tengah peuting, malah ngagayuh kawanci janari leutik, tapi Eulis Ani harita masih keneh nyileuk we di jero kamar, masih keneh can sare sakerejep oge, sedengkeun bapana geus sarare kama di kamar tengah. Bapana geus sare di kamar tengah. Di tengah imah atu Ukra sarua manehna ge geus tibra. Ari Nini Isih sarena misahkeun maneh di dapur. Diajak ku Eulis Ani jadi kamar embungeun majarkeun teh cenah ngarah tiis rek di dapur bae. Kaayaan peuting karasa pohara jemplingna pohara tiisinana. Rehe comrek teh lain bobodoan ngadatangkeun perasaan keung oge ke Eulis Ani. Panon Eulis Ani mencerong kana lalangit kamar anu geus molongo bilikna para mitra geus butut bari jeung geus henteu bodas deui lantaran kapurna ge. Geus loba anu kuleuheu salin warna tina bodas ge para mitra sadaya jadi bodas kolot. Eulis Ani ngagerentas dina hatena bari cipanon masihanna kana beungeut. Apunten Eulis, Mak rumaos, Eulis teu tiasa ngalandongan emak. Eulis tos ngalantarankeun emak teu damang wales. Jabi ti eta abdi ge terang wirehna emak teh abot. Ku seueurna sametan utamina mah sametan tilas nyakolakeun abdi. Dugi ka janten emutan ka emana. Dugi ka emak teh kiat. Tungtungna Eulis sumegruk ceurik bari cinekul di luhur dipan. Teu tenang karak deui saperti tadi.
Mugi-mugi we sadayana sametan urang tiasa dilunasan, emak. Aya apa nanu tanggal waler kangge mayaranana, emak. Waleungeun dipake numpukan-numpukan beungeut marengan hate nu nya-nya asa pohara gede dosa kanu jadi indung. Dosa alatan manehna ti heula. Henteu bisa melaan, henteu bisa nulungan, teu bisa ngajait bibirang nu jadi indung. Kakarasa kumanehna ukur ngaririweuh bae kanu jadi indung. Dina kaayaan Eulis keur ngumbar kasedih sorangan di jero kamar. Geblig-geblig disatukeun kamar kadenge sora nu ngageblig geukeun suku. Meni antara para mitra, meni atra beuna, meni atra naker. Meupeuskeun jemplingna peuting nu sakitu matakeueung. Kontan Eulis eureuna ceurikna, malah mah cipanon geus disusutan. Bari jeung manehna curinga, ngadedengekeun sora suku nu gubla-geblig di pipir. Bareng jeung kitu jajantungna meni ratub tutunggulan. Angena gegebegan bari jeung ngarasa sieun oge. Sieun aya kajadian-kajadian, naon-naon anu teu dipiharep. Sieun aya nu jahat datang ngaganggu ka dirina. Teu kumusi lila sora suku nu ngageblig di pipir teh ayeuna mah eureun. Trok, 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 kana pantok kamar aya nu ngatrokan ti luar. Atuh ngagebeg Eulis Ani paneuteupna mencrong kana eta jandela. Bari jajantung beuki ratub tutunggulan. Angen beuki rosa gegebegan. Ari kapanasaranna mah aya hayang gagancangan mukakeun jandela. Hayang ngayakinkeun aya saha-sahana nu kaketro. Tapi dipikir deui asa loba karisi jeung karempan. Sieun kitu tea, sieun kieu tea, gegedena mah sieun anu niat jahat, anu niat ngayakeun gangguan ka manehna jeung ka kolot. Keur kitu nu kaketro kana panto teh kadenge deui malah beuki tarik batan tadi. Maksakeun atuh manehna Eulis tumanya najan sorana haros-hos. Saha di luar? Jep nu kaketro teh jempe ku Eulis aya ditungguan. Nembalanana tapi jempling. Aya nu nyuara naon-naon nu aya ukur sora beuk disada tilu kali. Ingge kueuk-kueuk cenah para mitra kueuk. Eulis semakin penasaran nu matak manehna maksakeun tumanya. Saha nu di luar? Saha? Anger keneh taya nu nemalan malah rarasaan Eulis mah asa tambah ti iseun. Kaayaan ge tambah keueung make jeung maruringkak bulu punuk sagala rupa. Dina mangsa Eulis nungguan nemalanna pihak ti luar, dina kaayaan pohara gancangna, ujug-ujug brai jandela muka para mitra sadaya. Atu muka sagemblengna bari katingali di luar poek mongkleng buta rata, poek merdong. Oh, cajantung asam urag bari langsung ngagebruga, ngagebru luhureun kasur. Titipan panon terus mencerong kana palebah janela nu ngadadak muka. Tekung sililati harita peleduh gaya haseup kanelna keur minuhan lawang janela. Tapi ngan sakedeung geus kitu mah les haseup leungit ngajanggelek aya wujud awewe geulis gugupai ka manehna. Atuh Eulis ati Eulis Ani harita kene ngagoak tarik bakat tingkuriwasa jeung ngataya papadana. Gubrag Eulis ngagubrag nangkarak bengkang bari les teu inget di bumi alam. Harita keneh manehna kapaehan bareng jeung kitu brug janela nutup deui. Ngaso heula para wargi ngaso ngaso.
sadaya atu bareng jeng anu ngagoak na Eulis Ani. Dituturkeun ku nutupna jandela berai pantok kamar muka breh ainu datang kadinya. Gan Abdul dituturkeun ku ukra jeng nini isih tiluan lain deui ngarasa reuwaseunana. Lantaran Eulis sakapangih keur renang karak bengkang bari dina kaayaan ngageubra lir anu keur sare tibra, najan kitu katingali panona juku. Gancang pada muru bari pada ngaguyah-guyah. Eulis, Nyai, anaking, kunaon ieu teh? Nyai, kunaon, Nyai? Mau kunaon ieu teh? Kunaon ya? Eulis, kunaon, aduh. Kabeh meni geumpeurna keur nyaksian kaayaan Eulis Ani saperti harita. Malahan Gan Abdul mah langsung sumegeruk ceurik sanggeus diguyah-guyah sababara kali oge. Eulis tetep poe ngageubra anger we teu eling-eling anger we kapiuhan. Aduh Nini, kumaha wae atuh ieu teh kumaha kaayaan Eulis teh? Geuning bet jadi kieu, aduh abun teuing. Tulungan atuh Nini enggal geura tulungan, ampun teuing. Nini, kawas awewe tungtung na Megan Abdul. Sajroning nyarita bari jeung rawah riwih ceurik ngebrehkeun hate nu pohara tagiwurna. Poharana langsana kulantaran ka aya nu jadi anak estu matak salempang nater. Nya kitu deui ukra para wargi harita lualawe ceurik bari leungeuna terus mencetan kana bitis Eulis Ani. Manehna ge ngumaha ka Nini isi. Muhunna tu Nini buruan enggalan geura damangkeun Eulis teh. Audi mah salempang we Nini melang sieun katetrasan. Sieun we kumaonam. Sieun teu damang deui tuh. Kumaha engke upami Eulis katetrasan Nini? Aduh. Sumuhun Nini geura landongan atuh geura jiad. Ngara Eulis tiasa kempel di lelembutan, tiasa engga damang deui Nini. Kasaha deui atuh abdi nuhunkeun tulung teu Iwati ka sepuh. Da abdi mah aduh batan sakieu ceuk paripaos teh mah teu tiasa naon-naon Nini. Nyangakeun kumaha saena Nini, nu priyogi mah pun anak tiasa sadar deui. Waktosna seueup. Rek ka dieu heula para mitra carios nyambung anu judulna nyata Eulis Ani. Atuh para mitra ieu dongeng karangan Koswara dina bagian ka 13. Insyaallah enjing urang teraskeun bagian ka 14. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios.